Alah geus asar deui ieu waktu asa nyarelek tereh. Alah Gusti Nu Agung, kumaha nya eta si Kumron di teteangan teh. Alieurkeun we jelema teh. Tadi di teteangan geus katonggo kakidul eueuh keneh wae teu kapanggih jadwal teh. Moal kitu nyemput sia ku aing moal asa-asa. Kumaha nanya Kumron. Belah ditoge anjir teh. Alah aya cikopi euy. Anjir loba keneh kopi hideung deui karasa purang. Usahanya ieu saya nu nyok kopi euy. Kuat ka digular-guler kieu nyaho urang beuki. Siga geus tiis kopina ge. Geuningan aya Mang Asep. Muhun naon jabrig. Ieu kopi nu Mang Asep sanes. Muhun naon kitu. Manetos tiis kieu geuningan resep geuningan kopi hideung. Sepatu favorit eta mah. Anjir, kopi hideung favorit urang ge beuki atuh Mang Asep. Kopi atuh palai mah. Moal tilas eta mah. Pangadamelkeun atuh abi sagelas. Sep kopina ge Mang Jabrik sep. Nyungkeun laju ka Mang Dedi kan. Hoream teuing urang kudu ka Mang Didin. Geus lelempangan tadi urang teh. Nah atuh papahan ti mana? Eta nengan si Kumron. Aduh Gusti Nu Agung. Nginjem tang ka urang can mulangkeun nyaho rek dipake menarekeun jeujeur urang teh. Nginjem cek urang mah pulangkeun deui. Nya atuh kuduna mah dipulangkeun deui tadi si Kumron ka dieu. Ka dieu kitu. Jeung saha eta? Tadi teh milarian Mang Cecep cenah. Rek ngajakan nguseup. Alah ngajakan nguseup ka Mang Cecep nyaho eueuh Mang Cecep teh nyaba eueuh. Nya cek abi ge nyaba ka Sulawesi. Nyaba jualan bendera ka Sulawesi sakeluarga. Nya sugan we atuh sing sae we sing panjang. Nya kitu teh. Kamana bieu si Kumron